warang ngajago perbake salamun can kieu awakta. Pilu tahun di Banten aing. Muridna Kang ningali bulu dada pantes manehna jawara dina bajuna hayang disebut jawara awakna jangkung sempada tambah bodas kulitna buluan dina dadana hayang disebut jawara dina dadana Percisika bulu jago ulah warang ngajago perbake salamun can kieu awakta. Pilu tahun di Banten aing. Muridna Kang Entis jeung muridna Kang Beben PWG Ciayu Baja Kuning. Sakalian Wang. Awas. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bayi-bayi dengan hari bibi fitur hati dan bangsa juga panjir para situ dari bunga kuat tidak imang kain paket apa sia aing apa sia apa sedai. Nah diguratkeun kana taneuh. Tiap manusia anu teu neurak dikadek patina diguratkeun kana taneuh. Bejakeun aing geus kebal tuh moal neurak. Tong tolang nangka kawinan bapa si bapa rek kawin deui moe salasa Kamis jeung Jumaah beja-beja mah dicarekeun aduh bapa si bapa aduh-aduhan saha nu ngamuk? Gatot Kaca. Si Gatot Kaca anakna si Bima? Kudu jeung urang si eta mah. Ulah disebutkeun ngaran urang. Kurdi. Kumaha? Eta caket dipalih dinya ti Salareuma. Caket bumina Bapa Dian Salareuma. Pada melan abdi ical galeh lemari sareng risbang dina mebel upami nuju usum mebel upami teu usum mebel sakapeung abdi sok ngicalan jablay. Sate acan abdi gelut jeung si Gatot Kaca bilih diparengkeun abdi maot eleh gelut ku si Gatot Kaca kengeng abdi hiburan. Pada hiburan naon?
hoyong bajidoran kawul ka Bapak Kubu sono ka Bapak Marjono nyata Kubu Suganangan geus aya kerentes hayang bajidoran lagu Kemang Bolet rek disawer ku Bapak Kubu cenah so ti siang teu atuh ti wengi ayeuna Bapak Kubu hoyong lagu Kemang Bolet diigelan ku abdi si ganteng kalem kurdi so Kemang Bolet Kembang boleh tobros Paku Sugandangan woi saku ngablekuk tambang panjang ditikal-tikal tilu wonge moye doyan kemuyung alah wong soma Paku kulane melu alah Bapak Uli sangka payun deui woi saku tambah dawa ditekuk wonge kasih posani doyan kemuyung yen wong soma pulang nemel Ari kembang boleh bosnya dikenurakeun woi saku tambang dawa ditekuk wonge kasih doyan kemuyung yen wong soma pulane melu Ari kembang boleh bosnya deui tengah sawah Ari tangkal nama hop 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 gandeng teuing tepugu dedengean embung tah tepuk tangan euy sareng saha ieu Bos Yandi aduh nuhun bos 100.000 jazakallahu khairan qasiran alah nah ai bapakku sareng Bos Yandi tos kapayun aya bapak hajat jeung ibu hajat hare-hare wae nya acan meureun keur ngawahannya mung make gamelan gandeng tepuguh hayang bajidoran lagu Kemang Tanjung atawa Kemang Bolet tapi hayang kusinen hungkul gamelanana tong ditabeh tepugu dedengean gelo sia gandeng pokona nayaga caricing urang hayang jaipongan duet jeung sinden hungkul aya sabaraha hiji sinden teh aya sabaraha anu kahiji Neng Wendy anu kadua anu katilu hayang nu acan kasorang ku sasaha hayang nu ngorang-ngorang Neng Wendy mane caricing gamelanana tong ditakol gandeng gelo Neng Wendy Kah aduh anjing kadengek ku maneh kapan urang teh ngagerawan Neng Wendy Neng Wendy kumaha jawab Neng Wendy bekah duka naon bekah Neng Wendy Kah anjing geus 2 kali bekah hayang jaipongan tapi hoyong duet jeung Bebe Wendy hungkul alim nah kudu keur sia geulis alim nanging net so bajidoran hayang duet jeung sinden hungkul ulah ditakol gamelana gandeng teuing hayang duaan jeung sinden
So, tong aya nu ngaganggu maneh mah caricing. So. Balik noe ka itu. So. Aduh, kembang tanjung, kembang tanjung, nu di kota Bandung, indah. Hap. Hap. Jempling teuing asa di kuburan tengenaheun mungkus sinen hayang jaipongan tapi hayang kusaron hungkul ulah make gamelan. So